asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ibu bapak, orang tua, wali santriwan dan santriwati Madrasah Nurul Huda, ada ada 4 bentuk ujian dari Allah. Yang pertama imtihan, yang kedua ada ibtalah, yang ketiga ada fitnah, yang keempat ada musibah. Tetapi sadayana sebagai ujian. Wa qad imtahanallahu alaikum, upami Allah nguji mental seorang, maka itu disebutnya imtihan. Jadi ibu bapak upami nguping istilah imtihan eta teh sanes nguji kemampuan murangkali pinter salah satu sanes, tapi nguji kemampuan murangkali dina mentalna sapertos kumaha. Cobi ku ibu ku bapak perhatoskeun kusim kuring ditinggal tadi murangkali ngajajah sadayana anu pamegat anu istri dina emutan ibu bapak sadayana teka emut ieu budak engke bakal jadi naon sepuhna teka ukur buk ayeuna mah katingal ibu budak sak kitu, tapi engke teh bakal jadi naon teu uningan sakapeung mulang kali di sakola geunana jurusan ieu tapi rezekina lawangna di jurusan sanes. Jadi imtihan mah sanes nguji otak, mata engke lamun anu kali tampil aya anu lepat, aya anu kirang sampurna, ku ibu tong dipolototan ti anak, ku bapak tong dicarekan kereksena. Karena apa? Karena yang penting si anak sudah bisa tampil di depan ini sangat luar biasa. Lalawar aku ieu teh dari tadi di dia tidak teu enteng. Mata kamar simpuling ninggal aya anu maca kuliah hal kapirun budak dina imtihan. Setengah jam teu kapangih langsung dihukum. Terus wala ana, wala antum, wala ana. Cek indungna teh eta cenah lakum teu kapangih, mama cenah teu kapernah lakum dinukuna, eta cenah nyarita. Begitu dicaweskeun terus sesak. Kenapa? Karena yang paling pokok adalah walaupun dia hafal di rumah, tapi tos dina panggung mah benten. Benten ngalawar ibu. Tinggal tadi barangkali istri kiranya keur ngalagu. Dan tinggal pandanganan teh kitu we barudak awewe mah. Iya dah. Jadi istri mah gitu, lamun laki mah lain gitu ku pandanganana. Misah lamun istri mah gitu teh. Nah, nya mata geurnya teh kalarieu we teh. Teh ganti HP teh. Nya, cuman di wadah HP-na dicopot teh we, nu dicolot teh eta. Tapi inilah salah satu bentuk. Jadi wa qadim tahanallah. Allah juga memberikan sebuah ujian kepada kita. Maka ibu bapak kadeknya hilang, ulah ninggal ranking murang kali. Begitu dia itu ataupun begitu dia sudah lulus, rankingnya berapa itu tidak ada urusan. Karena bagi saya ketika anak keluar dari madrasah, nu pokokna sanes anjeunna gaduh nilai naon. Tetapi yang paling pokok adalah mereka memiliki nilai-nilai kehidupan bahwa nanti ke depan ini akan menjadi saksi bahwa ternyata mereka pernah diuji di sini, mereka pernah naik panggung di sini. Eta teh pun apa nepikeun kangkeng bade nganturkeun teh anjeunna teh teraso emot keneh. Engke bakal naik jeung pasantren jeung madrasah jeung masjidna. Naik eta teh keneh teh. Simulang kali teh. Buanti engke bakal jadi dosen, buanti jadi direktur, engke teh bakal nyumbang ka madrasah jeung ka pasantren anu pernah anjeunna diajar di dinya. Tah eta disebutna imtihan. Nya maka ending bisi kaya notari palulit antep we jadi tong disingserikeun naon sabab teh disingserikeun ge barudak mah seuri sorangan nya dalam notar teh pati salari nyaira teh kudu disingserikeun urang teh punya kamar iya anu ka dieu geuningan kita ka dieu deureuk ka dieu budak teh nya kita ka dieu deureuk ka dieu kamu rangkali kitu sabab namina ge budak tah eta imtihan. Makanya ibu bapak ada 3 lembaga pendidikan yang akan melahirkan manusia yang berbeda. 1, ada lembaga yang melahirkan waladun syaqi, namina ilmu kedokteran. Kalau bapak ibu menyekolahkan anak kepada ilmu medis, ilmu kedokteran, ilmu kebidanan, ilmu apa, itulah anak akan belajar tentang waladun syaqi, bagaimana hidup sehat.
Tapi Bapak Ibu tetap budak lamun ayeuna diajar ilmu kesehatan can tentu umurnya panjang. Nah, gitu. Belum tentu umurnya panjang. Malah kalau saya bisa membandingkan, ibu bapak moal aya nu langkung ti Firaun. Firaun uningan. Uningan Firaun. Ibu kantos uningan Firaun. Kadang tos panat can Firaun. Ya can, tapi dengan kena uningan. Ya. Dina dongeng gitu, Firaun itu adalah sosok manusia yang dia itu tidak pernah sakit dan tidak pernah hidup. Saumur hidup Firaun teh. Jadi Firaun demikian kaku Allah dikalapkeun dina laut merah teh Firaun teh rieuh-rieuh acan. Maka lamun aya nu nyebutkeun ada orang yang dia itu belajar ilmu kesehatan dikesakeun Allah mah tinggal masihan jami contoh ke urang sadayana Firaun itu tidak pernah sakit, Firaun tidak pernah dia itu apa? Tidak pernah dia itu demam, Firaun tidak pernah batuk. Kenapa Bapak Ibu? Karena untuk menunjukkan tinggal Pak lamun jami ku Allah teu dipasihan teu daman teu dipasihan rieuh hiji waktos ieu jami bakal takabur ka Allah. Maka Firaun tak kabur, maka dirinya mengaku jadi Tuhan walaupun dia itu ternyata memiliki kemampuan tetapi tetap dia itu tak kabur kepada Allah. Maka wayahna ibu bapaknya urang sakapeung aya teu daman ngaran teu tak kabur eta. Maka aya dokter sedaman kena naon. Sabab lamun dokter teu dibere geuring maka eta dokter bapak ibu bakal tak kabur ka Allah. Kenapa? Firaun juga sama. Cing kuring sok ngalandongan kamari ge jadi dokter. Jadi patuan dikesakeun ku Allah teh dugikeun ka ayeuna nelpon Ustaz atuh tong teu daman mun bisa mah bangsa teh garing teh kitu. Ibu sing teh atuh peureun atunya atuh da naon mati selama 25 tahun Bu. Maaf ini. Selama 25 tahun Pak saya belum pernah disuntik. 25 tahun tos lami teh disuntik. Kamari mah ku Allah pasihan we. Sakedik lagi eta. Ternyata Pak nikmat luar biasa dan menunjukkan ternyata ibu-ibu bapak-bapak orang kalau tidak dikasih atau dikasih sakit maka dia akan takabur pada Allah. Sok sakit itu lebih usahanya bangun ibu bapak yang ini kata saya supaya kurang lungsur ngarasa tidak ngarasa sehat mungkin ku Allah dipasihan penyakit ngarasa kurang tidak kabur. Makanya apabila ada dokter kemudian sakit biasa ulah era pedah bubaran mana tak tegak ulah. Kenapa? Karena sakit bagi dirinya menurunkan tingkat ketakaburan. Panaya gini nggak sih? Juga di Gadung Jamaah dokter gigi Pak panyawatan nyeri waos. Pak Ustaz senabi tapi doa nawe nyeri waos wae Pak. Dikasihkeun bae eta dokter gigi. Malah lencengan di Jakarta dokter Budiman namina rencangan psikiater anjeunna mah ibu lamun bade ngalandongan jami anu teu dalaman jiwa anjeunna mah kadang haleueut heula naon obat penenang lamun teu ngaleut obat penenang anjeunna stres eta teh dokter psikiater eta tuh tinggal dina punya nu barang anu gangguan jiwa ge anggar mah stres. Karena apa? Karena bagi dirinya supaya tidak terjadi ketakwaburan maka wayah nawe maka ibu bapak sekolahkan anak ke lembaga pendidikan kesehatan tapi tidak akan membuat dirinya menjadi panjang usia. Dia belajar ilmu sehat tapi belum tentu dia bisa tahu umur panjang dan pendek. Itulah yang pertama. Maka ibu bapak sehat secara alami aya di murang kali itu sehat secara alami aya di murang kali mah kieu tinggalnya ieu lamun murang kali ibu bapak hidup kelipet di mana wae eta teh budak sehat alami namina. Maka lamun murang kali dua urang kali mah hiji ulin dina taneuh dua ulin dina cai teh teh budak karana maka jami ngantunkeun di dua tempat hiji dina cai dua dina naon sakit tuh maka lamun aya jami ku diteuleun keun bae da emang didinya malokna lamun aya panjalmi ayeuna ngantunkeun bidara da emang didinya da bahan jalmi mah dua hiji taneuh dua cai maka kantunkeun di dua tempat lamun teu dina cai dinu maka kamari kan rame anu aya nu pupus dina cainya nya rame teh kumargi papunten kumargi anjeunna putra tokoh nya eta atuh desa Jawa Barat apa sadayana da putra gubernur lamun anu titeureunna putra RT nya RW we ya udah lalu titeureunna coba putra RW nya RW atuh da ieu mah Jawa Barat ku Indonesia apa ya pasti naon sababna karena emang begitulah dan sebetulnya manusia itu akan kembali ke sana bakal luwih didinya. Maka bu murang kali Pak lamun nuhu hujanan tong dicari bae da bahanna ge cai
sok ibu mah hujan ari hujan dicare ari budak tara mandi dicarekan insyaallah pan ieu teh serba salah budak teh nya kabudak kali teh serba lepat jatuh hujanan cenah bisi ieu budak teh terus teh mandi 3 poe geura mandi ari tadi hujanan dicare sok da kieu model orang kali awas kalau anak lahir dari rahim seorang ibu tidak menangis itu bahaya. Dia bisa apa? Dia bisa gangguan di otakku. Dia bisa jadi gangguan di apapun. Dia bisa jadi kanker. Dia bisa jadi penyakit berat. Ketika dia tidak menangis sampai 10 detik. Maka kalau aya orang keluar tina patuangan, eta teh diinkubasi, dipencet karena budak ceurik. Ceurik jebret, ceurik sabaraha bayarna ayeuna Pak? 3.800.000 mencet budak karena ceurik. Budak ceurik wae dipencet karena jempek. Serba salah cek udah teh pesen asal lieu inget teh teu ceurik raya dipencet ari ceurik wae dipencet teh cenah ini juga sama anak biarkan main gitu kan naon margina da eta mah urang kali sehat alami namina mata punten ibu kamari usum covid da budak teh masalah jalan aja we Pak coba urang kali ibu ngariung ngarobrolkeun corona da teu aya ya mana iwan budak nama jalan aja indungna nu garing nama bapakna nu garing nama suka orang kali suku di Madagaskar karena apa? Karena anak itu apa? Dia sistem alami hidupnya makanya ibu bentuk waladun sahih dengan apa? Udah biarkan aja udah mau kucing-kucingan mau hidup lipok dinyataan sehat saya kebetulan di pesantren saya itu mengajarkan kepada anak-anak amnal diajarna di balong di serang di kebun gimana? Barangkali teh cepat lebat dulu karena otak lebat ke kelas budak teh hese eta teh 5x5 anggar we di balon tahu gampang kenapa? Terbuka otaknya karena anak emang seperti itu mereka sangat alami darinya maka awas pun budak ayeuna loba dicari hujanan tingali aya video viral bapak-bapak 48 tahun gogorosoran dina teras bayu hujanan tah eta teh keur kalau lagi cari bukan gogorosoran ibu hayang bapak tidak hayang bapak gogorosoran 50 tahun sok datang merah dengan teh tapi karena apa? Ya karena itu biarkan aja dan anak yang sering banyak di tanah itu cenderung dia secara alami karena emang bahannya adalah tanah dan air maka budak mah alamina model itu maka tinggal ibunya ibu lamun sekolah di sekolah tinggal apa? Budak nanti tinggal apa? Datara iya tembok tara bersih itu dicorekan mungkin dicorekan dicokelan tak tengalela budak tak budak pinter teh makanya dalam sebuah penelitian ilmu psikologi positif kalau ibu berikan mainan kepada anak lalu sudah diberikan mainan anak itu bahagia dan ternyata akan terjadi 3 kali lipat kebahagiaan anak apabila mainan itu dirusakkan oleh anak. Ibu meser dia bapaknya meser balon begitu dibalikin balon budak bunga balonnya ditiup adu budak dan dicolok lebih bunga coba kabugana cabang budak begitu Pak meser mobilan bunga si budak teh begitu sumping ka bumi dirusak mobilanana bunga biarkan kenapa? Itulah sehat alami anak kenapa? Karena dalam ilmu jiwa anak yang diberikan mainan dia bahagia dan lebih bahagia lagi kalau mainan itu dirusak oleh dirinya harus ada nama terus mau dipamulikeun deui bu dicarikan gitu mah budak mau aya ka hartina urang antep tinggal urang kali dipasarkeun babu pasarkeun boneka diruksak dibedela kan we antep teh teh budak teh pinter begitu teh balawora nu kaduana mukakeun rezeki keur dagang balon jadi meuli wae tapi ibu kabayang banyak masyarakat balon jeung cocoran 5 tahun teriak-teriak aku ngaruh lah pan kitu mah diruksak jadi budak jadi gampil rezekina karena sehat secara alami ada di anak-anak dalam sebuah ensiklopedi ternyata cukup luar biasa ibu bapak anak itu punya antibodi sendiri makanya ingin anak sehat biarkan di alam maka lamun orang kali sekolah tong di pasihan sakit itu nggak sehat budak budak di Sabtu di Senin dugi ke Sabtu diajar begitu parek Sabtu turun di mejaan di wartosan adek ini ya besok ini kerjakan ya di rumah ini tugas buat kalian supaya kalian tidak main cek budak teh iraha ulina
apa di Senin jadi aja menuju ke Sabtu akhirnya minggu dia balik PRT pasien PRT berapa murang kali ke stres. Makanya dalam jurnal British Medicine di Inggris 40% anak-anak meninggal hari Senin. Mohon dinten Senin di Inggris murang kali selalu mengaturkan. Kenapa? Karena mereka cemas. Karena apa? Begitu datang hari Senin itu anak-anak cemas. Ibu bapak kalamannya kurang kali buka di dinten Senin kan hese tapi budak tinggal ibu namun dinten Sabtu bunga kurang kali tinggal dinten Sabtu kok mau poe minggu ibu bapak ajak kurang kali jalan-jalan atau ke kebun binatang dah udah jawab apa tuh kayak ini kebun binatang mohon bangga saya tidur lah kok dia bukan bobo nasi payung dan jawab apa jauh isi pagela-gela jadi inungan. Kenapa bangun? Karena dia besok akan mendapatkan sebuah kebahagiaan. Besok akan mendapatkan kebahagiaan. Dia happy. Tapi lamun kieu, enggak gerak bobosan. Isu pakani poe Senin. Ini tinggalis loba tugas atau dia akan kencing ketika dia tidurnya. Kalau tidak kencing dia akan mengigau. Kalau tidak mengigau dia akan susah bangunnya. Kenapa? Sebelum tidur dibebani oleh kita. Udah mau ngalah sehat. Tong dibebani. Maka ibu bapak kayang ulang kali ayeuna teh aya Senenan langsung hayang Sabtu ayeuna teh dan mun biasa mah Sabtu kabiasana poe teh keur barudak bapak nya karaos ku ibu leres bangun menakan dinten Senin ka urang kali tadi Inggris mah Senin teh urang kali teh seueur parupus eta teh sebab ka urang sami ngagugakeun urang kali Senin dulu eta teh simkureun ngadu urang kali mata ku simkureun mah poe Senin teh dibikin siga minggu kumaha ngasih minggu. Ibu bapak jangan kasih beban kepada anak. Anak sehat secara alami satu diantaranya tidak ada beban ketika dia akan tidur. Makanya sebelum tidur suruh wudu anak pak. So, bu, kene nikah gigi mah hese udah teh. Laras pak di warang nikah baos kalau barangkali pada bobo dan sesaat tuh. Tong udah sakapeung urang disarua. Tapi ibu biarkan dia. Anak itu berwudu sebelum dia itu tidur. Belajar supaya apa? Supaya dia paham bagaimana dia. Kenapa? Kan tadi sudah saya terangkan secara konsep ilmu bahwa ternyata manusia itu ibu bapak tidak lepas dari dua, satu tanah, dua air. Karena dia akan dikembalikan ke tanah dan airnya. Makanya dengan demikian anak yang jarang minum itu kan sulit konsentrasi. Ya, kurang kali utara mudah dehidrasi itu sulit konsentrasi dan anak cenderung pemarah kalau dia kekurangan air minum yang putih pasti itu. Kenapa? Karena sumber di dalamnya adalah air. Ketika kurang air itu bermasalah. Maka lembaga yang pertama secara alamiah ibu bangun, bapak bangun waladun syahih untuk anak yaitu sehat secara alam. Itu yang pertama. Yang kedua, barangkali menang yang pintar jadi waladun ali maka sakolakeun ka umum. Sakolakeun ka umum. So, udah bikin riset nama, orang kali ayeuna mah SMPW terus biasa ngariset. Salah tas ieu palinter. Tapi saya bertemu dengan seorang orang tua, ibu bapaknya di sana 70 tahun. Dua-duanya menangis di depan saya. Bicaranya apa? Ustaz, doakeun ibu anak Bu Haji sareng Pak Haji. Kunaon Bu Haji? Pak Haji. Pun anak uing di New Zealand. Anak saya pintar dia, jago luar biasa ilmu umumnya. Dan ternyata pulang dari New Zealand anak saya sekarang mau diangkat seorang profesor tapi dia tidak sholat dan sudah lupa pada Tuhan. Jadi si orang kalinya terus sholat pak terus terpercaya ke Allah ya maka tingku pinter gitu orang kalinya pinter bu terpercaya ke Allah begitu kan nangis Pak Ustaz kita ngadoan naon cenah abdi naon pun anak wih di New Zealand wih di luar negeri teh jadi terpercaya ka Allah. Mu bujeng-bujeng tuang ngake bismillah Pak, Allah wae terpercayaeun. Bujeng-bujeng salat Allah geus terpercaya begitu ditanya. Cenah percaya tuh aya nyiptakeun Allah. Enggak katanya. Kenapa? Ini pintar milik saya katanya. Kenapa? Saya pintar sendiri, saya sendiri yang mikir katanya. Kenapa harus percaya pada Tuhan? Ibu pintar. Lamun ibu nyakolakeun budak hoyong pinter gampil loba sakolana tapi teu jamin si budak kali pinter tapi sok. Makanya ada nomor 2 waladun alim, anak yang alim. Anak yang alim gimana? Gampil hoyong ieu barangkali hoyong rankingna naik
Coba ibu lamun ranking 2 jadi 5 naik turun. Hah? Ranking 2 jadi 5 naik turun. Naik. Maka begitu bunda, aku ranking 2 jadi 5. Tadi berapa? 2. Kamu turun, cekulan naik bunda. Cik anu pinter saha tuh cobi. Ya, nu pinter saha, lain urang, lain budak, lain urang, lain nu pinter teh urang kudu ngartos. Lamun budak ranking 2 jadi 5, kasih riweuh, dia naik itu. Bagus itu. Hese menurut kenapa paling hese naik nu partawali nama turun sakitu we. Coba cobiannya naik jeung turun hese mana? Lamun ibu bari naik ka tangga kalapa hese, turun mah kapir dengan golosor we. Tapi urang anu turun disikan urang lamun turun dipuji, lamun naik tidak. Padahal yang paling pokok adalah apa? Waladun alim itu kata Nabi, anak yang cerdas atau anak yang pintar itu yang alim bukan yang dapat menghitung, tapi dia dapat menyelesaikan masalah. Lamun kurang kali bu, tinggal kurang contohannya ya, waladun alim pak. Iya tutup botol hese, budak anu alim kumaha muka nasakan bisa minum. Tapi kalau dia begini, bunda tolong ini bagaimana mukanya, tiap muka tutup botol dipiwai atau ulang diperintah, berarti budak pinter tapi dia tidak ahli. Ahli enggak mah bisa mukanya. Banyak tuh budak 12 tahun tuh bisa muka tutup botol, tapi kaji siang kan bisa tuh. Biarkan dia problem solving. Maka dia budak nyolokan listrik, ada pegulah. Jangan ada sendiri kasar dulu, datang apaan? Enggak Inggris ngajurun dia mah mereka geureuh. Karena apa? Karena teori yang diajarkan oleh Nabi Adam untuk membuat alim adalah apa? Wa 'allama Adama asma'a kullaha summa aradahum 'alal malaikat. Allah tidak mengajarkan, "Hei Adam ini sapi. Hei Adam ini kambing. Hei Adam ini apa? Ini monyet." Bukan. Tapi Allah mengajarkan kepada Adam, kalau kamu menemukan binatang seperti ini adalah namanya sapi. Walaupun namanya beda, tapi sapi begini kerjanya. Itu namanya ta'lim. Kartos itu. Oke Pak, ada kartos deh. Itu tuh tinggal. Berarti sana belum. Dicontohan dengan gapil, mesti contohan SWY, berarti sana belum. So, ibu, kalau anda menemukan binatang seperti ini mengeluarkan susu dan susunya bisa diminum, namanya bisa sapi. Di Inggris itu namanya cow. Di Indonesia sapi mana we lamun menakan binatang nukieu kade ieu teh ateur ngaranna hileud di urang. Boateng di Amerika mana namanya sanes hileud ngan ataupun makhluk yang begini kalau kena kulit dia jadi gatal. Tah eta disebut teh ta'lim. Murang kali anu alim sanes anu engking sae, murang kali anu alim problem solving, dapat memecahkan masalah hidupnya. Sok sakitu heula Pak, ulah kana harulah. Murang kali buka bobo jam 12 wengi. Budak jo cerik, budak lapar. Cing, ibu, lamun budak pintar kumaha? Lah, ngorotak milarian mie. Ngorotak milarian mie. Nyanan endog diceplok ku sorangan, di emihna digodog make endog. Dah sorangan, tah eta problem solving. Tapi lamun budak nalika buka, berarti ketika dia bangun lalu dia lapar, masih membangunkan ibunya. Si budak kerek bisa diajar tapi can bisa mentakdir pelajaran. Hiji kami hiji sabarigi. Hiji kami hiji sabarigi. Tah tapi biasa. Tapi lamun hiji kami hiji jadi 27, tah luar biasa. Kartos. Hiji kami hiji sabarigi Bu. 2 tuh budak ya apa lo? Hiji tambah hiji 27 ayat tuh. Ayat sholat berjamaah. Pas sholat berjamaah nyalilah. Tambahan hiji jadi 27 pahalana. Tak cerdas namanya. Makanya bagi orang atau bagi anak, yang penting ibu tidak ada jaminan ketika dia itu pintar di kelas rizkina bakal mulia lah. Tuh Pak, sakapeun ningali budakku keur leutikna oleh
teka tingali ieu budak sugan teh moal pibeunghareun ari tos dewasa ieu jalmi diburialan usahana padahal keleutik mah ieu teh budak teh pada nyingseurikeun jeung budak teh kuleuk tapi ternyata si murang kali rezekina buburialan sabab naon dari rezeki mah ku cerdas selain ku pinter eta namina alim pada kantos ayeuna mah ya jadi rezeki budak mah lain ku pinter tapi ku cerdas maka simpulin kamari aya anu impihan anu dikasih hadiah teh Pak anu ranking terakhir inilah ranking ke-34 si budak teh lupa nah sekarang aya sita aya impihannya biasanya mau diberi hadiah ranking kahiji dugi katilu ieu mah lain ranking terakhir Bu si budak teh lupa nah disebut ngaranna teh jeung sumanget lompatan teh langsung bawa mik dihareup Usibu kita Ustaz, nah ranking terakhir di dia diberi hadiah Ustaz, rata-rata budak belat nanti percaya diri budak belat masuk eraan tadi dia mana belat diberi hadiah maka tinggal lompat gitu oh eta mujina ibu begitu dia sambutan si anak ini sambutan si murang kali anu ranking terakhir sambutan naon kalian yang ranking pertama bersyukur sama saya kenapa? Karena kalau tidak ada saya kalian tidak ranking pertama gitu kita itu udah kesana kita gitu tuh kalau orang nikah ini pengen tuh bisa kenal karena ada saya kalian nanti pertama lamun tayo ranking terakhir mau ayo buka hiji gitu nah ibu problem solving ini hebat selesaikan masalah hidup maka anak itu berarti alim itu yang disebut dengan waladun alim dan ini nanti akan ditemukan kasus-kasus malahan ibu lampulan udah HP budak geus kaudak laras urang macan apalan naon paling muka mun teu WA urang muka FB urang kali geus sagala atuh tinggal Pak kemarin ibu lihat yang juara SEA Games anak-anak dari apa yang dari Cimaung itu juara SEA Games dan itu dari jamaah atau dan anak lulusan pesantren dan itu ternyata juara apa juara main game budak udah kayak sekolah juara dengan kenapa si anak begitu dicarekan wae sekolah usabab main game wae ternyata si budak muter kumaha hasil dicarekan teh jadi juara sampai sekarang dia mau dilombakan tingkat Asia juara game se-Asia Tenggara tuh tingkat terus sakieu pada malam anu cek urang awon keur budak mah eta teh can awon Pak naon sababna hiji waktu mah pada malam eta teh jadi rezeki pikeun dirinya mulai kebuka yang namanya kata kalau murah kali saya rankingan kalau Bapak aku tidak ada rankingan setelah tahun ini baik yang ranking sorangan so naon sababna ngarieun nah saya rankingan ranking sabaraha we milihnya daripada di rankingan ku guru ini di rankingan sorangan da ibu mah atuh Bapak kumaha udah diajarna urang mah hayang rankingan ya apa anu diajarna mah kurang kali pada aya kurang kali Bu TK geranya narowo dina kaca pada ibu diajar teh muda ibu narowo di kataman atuh daripada narowo mending dulu diajar ya jadi jajaran terlebih gede gak budak mah 2.000 gak pada anu narowo mah gak 15.000 gak masuk gak maka itu maka budak begitu kalau disuruh jajan cek budak mama ini yang 15.000 sok salah salah di pendidikan teh terus guru ge makanya kan alami lah hirupna alami lah hirupna eta mah anu eta teh dongeng ini dongeng ini tadi anu ieu ini senam aya ini 38 tahun senam make leji keras di lekmo nang rok karawisan sakieu gerak acolokan kita harus mak dari mana dari senam Pak Ustad senam naon mak mau senam pasti ini acuk sih satu sih ini mah acuk lain dulu ini dan senam mah sahur pelatih kadang-kadang acuk iya gitu coba ke aku ya dia bisa cerdas dia mohon macing teh arif mah macing teh 68 tahun bujeng aki-aki doma gimana tapi tahu aku nanya acuk anu rada-rada satu ya eta di wartosan gitu da geukeun we teh nurut ari mah naon karena aku senam teh biasa semangat teh cing teh ari dibawa ngaji teh semangat jawabanna naon Ustaz mate senah yang panjang umur coba ini kira-kira yang panjang umur senam mak mah hayang panjang umur tapi jauh jeung boga umur jalmi anu cerdas mah
Dia tahu apa yang harus dilakukan. Sok ini mah di samping, di sarung, di senamna. Nah, sahabat, umur 20 genep lah, umurna. Ayah tinggal lihat, iya genep 28 sok itu tinggalin lah. Ya, Bu, kuncinya, punten, kurang kalau yang sehat, yang pintar. Kan? Kayak dua gitu ya, kurang kalau yang sehat, yang pintar. Tuh kan. Bios nggak usah tapi yang penting sehat bayar belat jadi mungkin wios susah masalah daripada kurang kali terdaya abdi mas nasi asal pinter bayar di duit gitu ya. Masing-masing memiliki ketentuan dan maksud yang berbeda, tapi ada nomor 3 waladun sol tak iya anu jadi bangunan matakan tilu mungkin itu lembaga pendidikan teh. Ada lembaga pendidikan yang melahirkan waladun sholih, ada lembaga pendidikan yang melahirkan waladun sholih ataupun alim, ada lembaga pendidikan yang melahirkan waladun sholihun. Ari waladun sholihun mah ayana di madrasah. Ayana di madrasah, Bu. Tapi Pak, ibu nyakolakeun ka ulun sok teu naon, ngarah budak pinter, ngan layana kudu aya ilmu anu di madrasahna. Sok ibu bantu barangkali Pak sakolakeun ilmu kesehatan, tapi kade kudu aya madrasahna. Naon sababna? Ngarah engke budak ahli kesehatan soleh, ngarah engke barangkali ahli riset soleh. Kenapa? Karena kunci untuk membentuk Robi Habli Minas Solihin etama kedah di pasantren, etama kedah di madrasah. Lamun budak disakolahkeun teu di madrasah, wayahna kudu aya waktu keur di madrasah atana keur di pasantren. Makanya nanti yang belajar di sini Bapak Ibu, walaupun hanya ba'da maghrib saja dan udah betos capek di luar, tapi awas. Walaupun 1 jam itu luar biasa efeknya. Sababnya dari hasil madrasah akan melahirkan anak-anak yang soleh. Bagaimana ini mah? Jadi Bapak Ibu terletak nyakolakeun urang kali. Mangga di kaumkeun ge mangga ngan wayahna. Ulah dipikeun ka waktu keur di madrasah. Ustaz abdi di SMK Farmasi pun anakna mangga ngan ulah dipikeun ka urang kali resort dina madrasah. Naon margina? Dan bentuk waladun sholih mah aya di madrasah. Nah Ustaz di mana? Kan guru-guruna di kudu soleh atuh. Aya di umum mah jeung di ilmu kedokteran. Teu soleh ge da eta mah kumaha otakna, tapi wayahna di madrasah mah teu biasa. Naon sababna? Sarana setiap apa yang dilakukan dan diucapkan akan menjadi sorotan bagi anak itu sendiri. Tah jadi Bapak Ibu madrasah teh eta fungsina teh mata tong dianggap enteng dosen kuring nya ge mayarna infakna 5.000 tapi budak tinggal bisa ngadoa tinggal budak engke ibunya nu tampil kira bisa maca surat ieu maca surat ieu maca surat ieu so kabayang teh ibu ngadidik murang kali di bumi model gitu jangan kabayang sahabeun urang ngajarkeun Al-Fatihahna wae salah 8 dari Al-Fatihah 7 ayat caranya 8 dia coba ya. Karena apa? Karena anak itu jangan meninggalkan 3 hal kalau sudah di madrasah ya. Makanya kata Nasi Ulwan beliau menyampaikan la tatajahal atiblah dusalah sati marotib. Tidak boleh ibu mengabaikan anak dalam dunia pendidikan, tidak. Mana Pak? Bade di sekolah di mana wae tapi nu tilu lah leungit. Lamun anu teuing anu tilu leungit insyaallah murang kali moal jadina naon ha. Sosin kuring tadi. Ibu amang ka Bandung aya konter gehu pedas. Tahu itu hampir kirang langkung informasinya 30 gerai dia. 30 gehu pedas gerai. Dan ternyata itu jurusannya adalah si orang yang bikin gehu pedas itu dia jurusan sipil, teknik sipil. Ngada malam gehu pedas. Tapi kenapa udah nanti soleh, kapikir pedaya ibu-ibu nuju nuan gehu, cengek belakang, cengekna dina panangan kecap.
jadi nulang ibu cengeng kapikir kumanehna teh alasna karunya si ibunya dah lagi ibu sana nya nu katuhun nya nu kenca kapikir ku anjeunna teh jangan kayak langsung we aya ide disiksikan cengengna dilebaskeun kana tahu jadi we ibu pedak ayeuna 30 konterna teh Pak 30 konter sakonter sajuta tiap boroga sajuta anjeunna baktina berarti hebat ku agama mah nu kitu we kapikir kartos eta jadinya tadi cengeng di dia dipikir nggak langsung masuk dicek fisik cengeng kan ayo ada teh kurang di pijet desa itu tapi nah kaya pun kadinya kenapa karena inilah hasil madrasah lagi apa hasil madrasah mah jadi agama sadayana jadi ilmu di akhiratin sadayana maka urang ye tinggal ibu nyakolakeun urang kali teh ulah resort tilu-tilu satu la tatajahal atiflah dus salah satu marotib yang pertama as-sholat punten dan sekian sholat kurang kali deh insya Allah Pak terakhir gue nak kadinya we mun budak sekolah di mana we tapi sholat nanti terus wah bener mah otaknya dihancur sabab otak jami hayang pinter beresan sabab nu gaduh ilmu Allah sedangkan dirina teu caket salat Allah mau dilere ilmu nage ini nu tadi rusak akhirnya kumaha ibu dengan uji luar negeri terpercaya ke Allah dan budak ayeuna hoyong kuninga salat budak ayeuna kadieu budak ayeuna salatna kieu geus coba nu ieuna kieu laraskeun ku ibu ku bapak guru tos tong seueur teuing ngalaraskeun salat budak asos hebat tapi itu kan pasti tinggal mun salat kieu engke diukur di atas mun tepan kieu engke diukur disimpan non botol mau jatuh. Kenapa? Karena tulang belakangnya bagus. Kalau anak tulang belakangnya bagus, itu tidak akan hiper dan dia cenderung dia fokus belajar. Nah, sabab dan budak ayeuna loba nu hiper, tulang belakangna marekot. Budak ayeuna makari itu tulang belakangna, maka budak kali ayeuna mah tinggal larinya kos belut. Kali budak ayeuna mah batu. Langgeuheun budak ayeuna mah. Tak kumaha carana, laraskeun sholat. Lamun dilaraskeun sholat, Pak, barangkali paling barangkali besok benter. Tapi kumaha urang mah teu mahatuskeun nu eta, jadi we seolah-olah sholat itu sesuatu yang tidak penting. Maka simpel mah kitu we, keur nios tuh teu apana naon ge, nu penting sholat lancar sakitu we. Terus ayeuna mah. Oh, bisi ibu teu percakeun, buktioskeun we. Mun sholat kurang kali sae sok gerak alatna bilu sae sakitu we lamun sholat kurang kali sae otakna bilu sae lamun sholat kurang kali na sae maka si kurang kali cara berbicaranya juga bagus. Nah aya budak ku sholat ataupun nyariosna awon tinggal we sholatna sakitu we pada gambar itu mah mata Rasul tidak salukat sholatuhu salukat sa'iru amalihi lamun beres sholatna beres sadayana lamun rusak sholatna rusak sadayana. Jadi kunci nu kahiji ngaluarkeun budak soleh beresan sholat. Pas kitu heula Bu. Punten Pak. Kita kartos teh. Nya. Terus tinggal sok beresan kumaha takbir, kumaha ruku, kan budak kitu teh punya. Ketinggal awas Bu. Nu utek-utekan kieu teh lain persis. Urang yo asya utek-utekan persis tah. Kurang jauh ditaruh sih lebih ibu kasih istri cabang mana jauh narakan cabang nah begitu sampai lagi ibu kikiran nah saat itu masih ngomong kikiran begitu Pak dari sholat dia menjaga dalil dari organisasi sehingga ibu menakan di mana wae bapak menakan wae anu nuju nantapan curugna kikiran ibu nggak gabruk aduh nanya servisnya akhirnya yang bagaimana sahabat ketua cabang jangan nanya ke ketua cabang. Padahal bukan kalau ada orang yang menggerakkan telunjuknya dalam sholat berarti orang ini berarti tahu ada dalilnya begitu tahu ada dalilnya ulama kajol musnudon urang kan jol ditanya tuh cabang mana sih ibu jol gitu kenapa Pak? Karena pada prinsipnya adalah mempelajari ilmu sholat itu mempelajari ilmu hidup itu mempelajari ilmu hidup sok tinggal tahu bilang punten Bu kurang terakhir lamun jami kieu tinggalnya jeung kieu benteng lamun jami kieu ini akan terjadi kerja getah beli jadi saya tapi lamun jami seueur kieu wah ya lamun kieu mah jelema apa
Namun kieu mah jelema terbuka. Orang yang bagus itu biasanya begini, dan orang yang korek ieu leres. Gampil satu itu we. Jelema bagel mah kieu, jelema korek mah kieu. Maka takbir lagi untuk menunjukkan bahwa Anda akan berhadapan dengan Allah yang maha kaya. Makanya Allahu Akbar dibuka, laras kurang sholat kurang kalina tinggal witan takbir. Nah tidak disimpan anak pencuri, terkait di luar pencuri. Sok Pak, ini akan dikaji lebih dalam ilmu kejiwaan sholat. Nanti akan menemukan manusia ataupun anak begitu beres sholatnya, sosimpulin bakal beres segala beres. Ya, kalau sakit itulah madrasah mah tok seueur-seueur teh kudu diajarkeun apa karunya budak teu lieur geus beresan sholat maka tinggal lamun guruna ningali di masjid barudak sholatna narolol we kieu lareskeun we eta sataun leres sholatna budak pinter dah urang kali pinter hiji eta banyak muka dua madrasah melahirkan apa kata Ibnu atau Nasi Ulwan, jangan abaikan engkau nomor dua apa? Quran. Terus saya tahu hiji sholat, dua Ustaz pun anak nanti 12 tahun tapi mereka ikrar hiji berat ayo sekolah nak wah alhamdulillah ayeuna anjeunna geus nanya teh bade loba bahasa Inggris jeung matematika tapi Quran karek ikrar hiji simbolik macuri naon sababna mending lancar Quran begitu lancar ke bahaya masalah dan kayak di akhirat mah ditanya malaikat itu Quran maka dua kurang kali solehna deket ke jeung Quran ibu kurang kali hoyong soleh deket ke jeung sholat laraskeun sholatna nu kadua caket ke jeung Quran. Bahkan sebuah penelitian dari seorang dokter dia mengatakan kalau kita baca setiap hari minimal 5 ayat itu akan terjadi perbaikan di sel otak. Kalau anak 5 atau 1 hari minimal baca 2 ayat itu sel-sel otaknya jadi bagus. Minimal 2 ayat. Tak kayak di madrasah, terus saya guru mah gitu mudah sok senang baca 2 ayat, tak itu tiap hari dia akan bertambah. Tinggal laras tuh apalan mudah rata-rata kerja etiknya. Terus ada yang kieu terus hari lah. Maka dengan ayat apa cuci amat teh keur mah keur kapungkur dia aja. Mata ulang nah baca Quran atau kurang dina salat teh lamun teu kudu anas. Teu eta nu apa nu ulang. Maka eta teh digeuder ini kan kaki-kaki. Konsisten istiqomah. Eta we lamun teu kudu lalu berbeda gitu tadi. Ulang teh borong geus aduh alhamdulillah mama namihan surat naon mah kudu eta mah biasa atuh. Kenapa? Karena ketika kita membaca Al-Qur'an itu anak dekatkan dengan Quran. Makanya ibu bapak simpul mah eta kena budak ketinggalan ieu na goreng ieu na awon tinggali we Quran lancar teh tos sakit lamun Quran lancar teh kenapa? Bukan sekali deui rezeki budak mah teu ditantukeun ku sakola luhur kantos sakapeung sakolana luhur rezekina teu bubur yalah tapi harus sekolah pendek tapi deket dengan sholat dan Quran iya jami bubur jalan ya. Maka bapak ibu saya sarankan ya kalau bisa nanti anak-anak yang masih kecil yang belum lancar Al-Fatihah kalau bisa Al-Fatihahnya ajarkan oleh orang tuanya karena jadi jariah terus pak sebabnya setiap anak sholat itu pasti baca Al-Fatihah dan itu akan menjadi jariah bagi orang tuanya. Bapak ibu ajarkan murang kali Al-Fatihah atau kubatu sakitu mun bisa mah ajarkan urang. Ibu dengerin gak ya pak lamun ibu ngajarkeun Al-Fatihah budak teh apalan ku urang atau beres pak eta mah ngocor nanti ka poe kiamat engke teh di akhirat teh molongkong ka surga teh naon kita tiap murang kali salat baca Al-Fatihah 1 huruf dapat pahala bagi orang tuanya karena orang tuanya yang mengajarkan Al-Fatihah. So lamun ibu bapak berat ngajarkeun Quran sadayana ajarkeun Al-Fatihah ka murang kali atau eta nu katilu jangan abaikan anak sodako tilu kuncinya biasakan budak sholat biasakan budak ayeuna maca Quran biasakan murang kali sodako sabab anu tilu ieu mukakeun pantau rezeki tinggal jalmi nu loba sodako bakal beda jeung jalmi nu loba mental terus tinggal aya uang ngajajar anak pun pantau ngarah dibere duit tok ngajarkeun kitu ka budak atau budak ngajak cari karena apa yang diberi jadi WM budak udah ngajajar tadi
udah 15 menit tapi si hare-hare nah atuh lamun murang kali dipasihan ditarima kan dari segi budak tapi ngahaja didorong budak sangkan mentak entong cek nabi ge bisi rusak otaknya sabab budak bakal era ke atas ayeuna mah sok geutingna sabaraha di dieu impan made madrasah sasasi sabaraha impan sabaraha ibu sok atuh beli sabaraha reda itu ayeuna 15 ayeuna 10 gitu 15.000 kinten-kinten simpulin harus awis atau mahal lah awis mahal baku lah kada yang jujur dia awis mahal dirah tuh ini 15.000 atuh sok ameng kan itu kapal lu aya pas aya madrasah mayana 18 juta madrasah apa lagi diajar ikro 18 juta per bulannya itu berapa itu 1 juta atau 1 juta setengah musimku dibogor tinggal gitu tapi Allah si orang tuanya merasa dirinya tidak bisa mendidik saya berani untuk membayar itu 15.000 ya tinggal budak tidak beri paksa kape diri sakapun ibunya guru nak wae pencet ku budak 15.000 mulai guru nak tuh ngap-ngapan wae atuh ngadang-gadang sababna sakelas kabayang ku ibu ngajar 40 jam 30 jam artinya di sini bukan 15.000-nya tetapi bagaimana perhatian kita untuk memberitakan bahwa ternyata tidak mudah bapak-bapak ibu ya jadi 15.000 teh kudu jadi sodako jangan jadi beban harus jadi sodako kenapa? Karena kalau jadi beban maka si anak itu tidak akan soleh coba insya Allah tahun ini kurang taikkeun nya punya kurang taikkeun so anu mayarna nu tanya dihandap jadi dieueur anggaran 15.000 na mayarna naik ka ieu nya tapi bagi saya Bu ibu untuk bapak oke lamun ngarasa kacokot antos anu sakitu si mulang kali moal bagir moal model kurban Pak 3 juta setengah tapi mau ngerasa kabangsatan ya teh wah mau jadi pahala mah kurban mah tos we sakitu teh plong we sugane jadi soleh kurang kali 3 ajarkan kepada anak 1 sholat 2 Quran yang ketiga sedekah tasawur nasi ulwan lamun tilu ieu aya maka mangkal bakal janten soleh sareng solehah tos sakitu ibu bapak tong panyanteun ke ustadznya ya dan pokoknya mah eta intina mah bagaimana Allah membangun 3 lembaga 1 untuk menjadikan waladun sholih 2 waladun alim 3 waladun sholih mudah-mudahan tiluanana aya kamurang kali anu nuju madrasah di dieu kusimpuling didoakeun ibu bapak sadayana cingganten urang kalina anu waladun sholih waladun alim waladun sholih tah eta we nya cekap ke dalam meeting paginya mangga wilujeng enjing saksian urang kali kurang tinggal ibu urang kali minton ke naon cing nyerujuk dina soca ibu dihandap bari lajo doakeun urang kali ya aku simpel dulu kapungkul imtihan Pak pun bapak sok ieu pun bapak sok calik we dugikeun ka tamat jam 12 pun bapak mau imtihan rek didagoan susu neukeun ka tamat sabab simpul mah tampilna sok terakhir di kapungkur ini impian simpul sok terakhir tampilna naon lagina sabab simpul ke SD ini sok nyalun calon sok terakhir tidak impian nagol pun bapak mah di awal di kene ini teh beres teh ditangkeun didoakeun ku apa sih ucul keur tampil teh cing bageur cing soe babari dina ka raos doana mata edi lalajo budak bisa lalajo versi gitu ya pemeresna dan geus apal dari imah geusna itu Bu dan sanes eta sana enjing saksian udah tertuna kalamun kusimpul menuju impian lamun aya pun bapak sampun dia eta teh pinya eta luar biasa ibu dihandap ngadon sok biasa gitu eta ilmu disimpulnya nah urang kali soleh Bu ibu teh dihandap teh bari lalajo teh doakeun ya Allah pun anak cing digampilkeun rezekina panjang isuana ya Allah pun anak eta pun incu cing pintar sok dan sok asli ieu nya kasih memberi kalaman bisa
dugikeun ka kitu, dugikeun ka ayeuna alhamdulillah. Doa pun bapak sampun dia nuju nonton impian karaos ayeuna bisa. Tah kitunya menawi ieu mah disimkuling mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Mangga sakitu hatur nuhun wilujeng mancen tugas dina impian cing sukses dugikeun ka rese. Luar biasa impian dia dugikeun ka tiluhun. Dia mah ngalewihan aja ya. Tapi alhamdulillah eta teh hartosna bagja, mudah-mudahan nanti akan terlihat bagaimana hasil-hasilnya. Sakitu anu kapihatur, hatur nuhun, hapunten anu kasuhun, wilujeng mugia sehat sadayana, ibu-ibu bapak-bapak, panjang umur, sehat, panjang umur, husnul khotimah, rezekinya digampilkeun ku Allah, hutangna bares. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.